ulah benci ka jelema anu masa laluna kelam, tukang bobo, tukang tarok, tukang teu cereug, garong, bangsa tong benci. Nah, Umar bin Khattab ngewa ka Nabi, poe ayeuna bandungan ku Bapa gigireun Nabi cicingna. Nabi Muhammad Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tu maretes kana hate tu mali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasoleng kerah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak nalatak istren panas tren dudupak san rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiring kedua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang sidra tina subaya ngorek ngijing sila bengkok sinembah sejahusu nuturkeun galur ki rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama anu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur mikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya contoheun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat, ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah, ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana, teu umbut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing hade pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajianna. Para asatid asatidah, kori koriah, mubalig mubaligoh, hormateun sim kuring, guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuh lemur tikawit Bapak Kades, Bapak Kadus, RW RT BPD Lebe tur LPMD. Ibu mewah Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep deng-deng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanceun kiwari urang ngariung di ieu tempat boga maksud dituju boga maksud disejak nyatana rek pangaosan. Moga-moga hikmahna pangaosan teh hade pangaosna pangajian teh sing alus pangajianna. Sabab nu ngaran hirup tong ngarep-ngarep urang di ajen batur mun urang teu bisa ngajenan batur. Pangarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Pangarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur, matak jelema nu alus nyatana jelema nu bisa silih hargaan jeung batur. Kunaon cek ustad nyarita kitu sabab kuring sadar yen kuring beda jeung batur.
di mana ya Ustad nerekir Demereun bapak teh hadir ka pangaosan teh lain ayeuna nu ngaran ajengan nu udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek lamun kurumuy Ustad sarupa kitu mustami sok narangtung wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang dahare-hare malah mandar di jalan ge aya nu nanya cinta ibu aya pangaosan di dieu kumaha bahasana ceuk si itu cenah moal teh hese datang lagi Ustad nage bari ka urang gitu. Tapi ieu teh pelajaran hirup eger ibu yen manusia teh lain ditempo tina bujurna manusia lain ditempo tina jirimna manusia lain ditempo tina saragamna tapi urang lalajuan manusia teh tina eusining hatena sabab lamun pangajian gumantung tina saragam ta eta cirina pangaosan babari bangkrutna sabab nu ngaran nu kieu patut ieu ta ibu-ibu dah nu ngaran ibu-ibu ngagugu ka kiai tapi hese ngagugu ka salaki lamun cek kiai Senin warna bodas ngaranyuk bodas kabeh Salasa hejo kabeh Rebo beureum kabeh nepi ka Sabtu gunta ganti baju cek salaki riren mah ngaos teh jangar kana hulu padahal eta mah sakadar lahir ya manusia dibagi dua aya lahir jeung batina dunya ge jeung akhiratna mun kidul jeung kalerna mun kulon jeung wetana maka hakikatna urang aya di mana mangga hadirin kaum muslimin nu kudu ku urang diomean teh geuninganan lain awak-awak teuing tapi hate ibu hayang geulis babari teuing tinggal diwedak tinggal di lipstik nu hese mah amis budi teu saeutik kadang-kadang wedak kanel bibir beureum tapi haseum pamatuk dikukut batur bakal ngahargaan wedakna moal batur ngahargaan lipstikna moal tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna naon hartina geulis tapi tukang tipu kayu teh lalakon hirup matak lahir jeung batin omean teh hate ayeuna ibu ngareneng pertanyaanana nah ngareneng jeung hatena wallahu a'lam sanajan ieu pangajian ngareneng tapi hatena mah cantang tuh bisa ngareneng mana bukti teu saeutik bubar pangajian tiung nyengsol batur wae jadi omong berarti awak ngareneng hate mah keur ngacacang neangan kagorengan sok kadinya sing sadar bapak di masjid ngareneng naonna awakna nah ngareneng jeung hatena teuing da geuning teu saeutik bubar ti masjid ngomongkeun salat batur tadi mah cenah euy urang salat jeung nu utek-utekan berarti sapanjang salat si eta neuleus si itu mangka nu kudu ku urang diomen teh tah hate sumber kahirupan adalah hate mata rautan hate lempengkeun hate tong bengkok wae ieu hate malahan cek bahasa agamana hate disebut qalbi mun omongan disebut qauli mun pagawean disebut fi'li lamun cek urang Sunda tekad ucap jeung lampahna sakrupkeun cocokkeun jeung ayat anu sabenerna sedengkeun awak urang mah jujur ari hate bener subhanallah ai bibir mah ngaledek batur ngahina batur nyaci batur akhirna leungit subhanallah mah apan subhanallah teh maha suci Gusti Allah lamun diaku ku sararea Allah nu maha suci hate kotor tong dikukut tapi nah kanyataan subhanallah dibaca batur nyeun gedong si ieu nu nyeri huluna tapi nah kanyataan ngomongkeun subhanallah batur meuli motor si eta ratug angeunna bisa jadi batur meuli mobil si eta anu paehna kunaon ongkos subhanallah tapi panas hate dipiara di mana eta subhanallahna rada unggul kieu ngarti berarti mata qalbi hate kauli ucapan fi'li pagawean moal bisa jelema ngukur ka goreng patutan batur sabab urang ge boga goreng patut jiga batur moal bisa jelema nuding kasalahan ka batur hakikatna urang ge osok salah jiga batur naon sabab bapa jeung kuring disebut manusia cicing dina dua perkara daek kedul alus goreng bener salah mangga rarasakeun ku awak baspa masing-masing ayeuna ieu nu hadir kuat loba kieu ieu teh keur kakeunaan ku daek keur ngelut mah disambeur ge mumul sok ngaraku matak lamun aya jelema anu kadul poe ayeuna ulah coba-coba dicaritakeun sabab urang ge daek teh karek ayeuna
sakit we meureun nu datang nanana gerhana tuh awak bapak bawa bener salah osok sararea gerhana maneh osok bener osok salah pangminengna nu ngaran ajengan jeung ustad hampura pangminengna nyieun kasalahan palebah mana nyieun kasalahanana eleh gerasok make jeung pelebah mana lamun nerangkeun tahajud ka batur mah popolotot apakah si eta bari tahajud alhamdulillah hees we hiji lamun nerangkeun sedekah innamal shadaqata lil fuqara sarodakoh yang sedekah teh hiji mah rezeki nu geus aya dua ngulum rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah batur nu ngupingkeun isuk masjid kasumbang yatim kabere fakir miskin katulungan gerak tanya tak kuring nu ngomong sedekah boro-boro isukan penting ieu ge sabenerna kuring lain sedekah tapi ngajamret ladang sedekah mana bukti ke beres ceramah bapak hajat bakal ngudag da geus disiapkeun enten we cenah ieu macam ustad ieu mah kagagalan dek ditampa ku kuring har ari butuh matak ieu panon tong loba teuing lalajo kasalahan batur tapi urang guar jeung dadar kagoreng patutan diri sorangan sehingga jelema nu luhur elmuna bakal ngarasa bodoh dina dirina jijing jelema nu ngarasa luhur elmuna bakal ngarasa bodoh hirupna balabah mana ieu ge nu hadir arapal ilmu tahajud berarti luhur elmuna nyaraho ilmu tahajud tapi naha unggal peuting hees wae kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea tapi naha beda pilihan kamari burger wae beh dituna bororah rakyat leutik ustad oge burger wae di dieu ilmu teu bisa moncoran batur boro-boro moncoran batur moncoran awak sorangan ge cantan teu bisa well ari heueuh atuh ya Anies Baswedan Prabowo Ganjar Pranowo sabodo deuk sasaha ge nah kun payakun lain nu bapa kun payakun lain nu kuring kun payakun rencana Allah maka manusia nu hade nu sumerah kana rencana nu Gusti Allah disebut takdir. Ayeuna ibu lalajoan ieu teh tugas jeung takdir ari ibu jujur tina hate nempo kuring aya teh merek di ustad abdi geus sadar eueuh da meureun lamun nya mah ustad kuring teh disarung beh dituna di kopea beh dieuna di udeng jeung di gamis atuh naha maneh nana gerhana nepi ka henteu kigituan kuring teu sadar jadi ustad leuwih hade jadi jelema nu teu sadar ngarah henteu disebut daripada jelema sadar jadi ustad hayang disebut lamun jelema nu hayang disebut batur teu nyebut tempo geuneuk lur naha bongan diri ngarasa jadi ustad ingkig ibadah haji boga sadar diri geus jadi haji balik ka Indonesia aya tatangga teu ngomong haji kumaha ngomongna haji atuh ujug nu kitu pato teh lur timpah tatangga nu sabelah oh nya Pak Haji jug dibayar 10.000 tatangga nu kadua Pak Haji 20.000 palebah incuna bersihin haji 200 di kontana nu kieu panyakit ria ngaranna nanaonan kikituan maka hakikatna urang balik kana hate nu sabenerna bener ayeuna ibu dijilbab untuk ngarasa aing pang solehna sabab kuring can yakin soleh ayana jilbab eta sabab jilbab ieu mah diangge nagreg pangaosan teuing pelebah lalajo dangdutan jadi jilbab ieu mah pedah dalib nah henteu waka nyebutkeun yen ibu soleh ku jilbab ieu mah kain aya pasarna aya hargana handapna malas 1000 luhurna 45 nah cek ustad make jeung apal apan kuring sok ceramah Idul Fitri kuring-kuring ceramah ibu-ibu bujur ngomongkeun tiung anyar sabaraha cenah tiung nu maneh 15 aya nu maneh 45 cek nu tukang nu abdi atuh 100 salawe cek nu hareup pan meunang nyuk ti urang nah mana atuh arti makna tina jilbab lain jilbab anu ieu mah syariatna pake ku ibu toong Al-Qur'an surat Al-Ahzab wajib ibu dijilbab tapi kudu bareng jeung hakikatna hakikat dijilbab munian panona munian ceulina munian bibirna
Nah geuning teh saeutik kejadian jilbab gede tapi popolotot kasalaki nalika mererasi koleutik, jilbab gede tapi kana gosip dungdak dengdek, jilbab gede teu kaur batur nyieun kasalahan bibir ieu nu gali ngomongkeun ka goreng patutan batur di mana eta jilbabna. Aduh. Kalumpo bapak-bapak bade ngarerek ka ibu lembok tah. Aya sirah jeung eusina, aya panon jeung panempona, aya cepil jeung dengena, aya hate jeung rasana. Entong ngagugulung hatena tapi bandungan rasa tina eta hatena. Tong sok ngabandungan panonna tapi toong secara panempona, maka jelema bakal nempo lain panon ieu tapi gunakeun panon rasa nu sanyana. Ayo urang ngaloba lalajo ku panon ieu. Sok geus dipercaya. Lalajo ku panon ieu sedengkeun panon ieu mah panyakitna ge dua. Hiji nunutan, kadua sare. Sedengkeun hate nu sabenerna moal pernah sare. Moal pernah sare. Panon ieu mah osok nunutan. Maruk teu cilaka jelema nu sok nunutan geblus ka masjid mawa duit 111.000 nu rek diasupkeun nu 1.000 ai keur nunutan angka hiji katempo angka 0 teu katempo koropak datang dadakan geblus 100 sigeung kode KM hade mana infak aing teu sadar juga aing sidik 100 nu lapur datang ka imah dipenta ku pamajikan Pak mana keur beas ngahuleung nah apa nya sangan 11. Astagfirullahaladzim jeung istighfar harita keneh kunaon jeung teu make jeung istighfar wah cilaka sodakoh dianggap cilaka kunaon sok bebeja ka emak bapak terek kasupkeun anu 1.000 ayeuna bapak bari nunutan ngadun geblus nu 100 eta cek pamajikan ceuk aing ge eureun ka masjid teh nepi ka sarua inilah nunutan naik deui levelna panyakit panon sare. Jelema nu sare bahaya. Geblus pe jumaah dekul si eta ka masjid, batur ngahotib sare, batur ngadoa sare, batur wiridan sare, batur salat sare, bubar ti masjid bebengok si eta nu bakal nyaritakeun masjid. Teu hayang sakali-kali deui jumaahan di Kuningan. Cing teh naha? Ustadna ge sarosat kitu. Cing teh sia gabah ka dulur urang jeung sesat. Deuk teu sesat kumaha? Jumaahan eueuh khotib, eueuh khutbah, eueuh wiridan acan. Sugan aya ngadoa, eueuh poek masjidna ge. Ditanyakeun ka RT, nah bener di Kuningan aya jamaah anu jumaahan eueuh khotib, eueuh khutbah, ceuk sahajang, ceuk si itu tong dianggap nah molor ti barang datang. Kahartos rupina. Lain sare panon ieu kade mata sare panon batin. Sabab jelema sare panon batina bentak kana kalakuan batur, nyaho kana kagoreng patutan batur, akrab jeung kateuceureugan batur, tapi si ieu poho jeung teu wawuh kana kagoreng patutan diri sorangan sehingga amal gede asa amal leutik asa aing panggedena batur dianggap sareng karuntah kabeh naraka teh seolah keur batur si eta we pi surgaeun teh. Padahal jelema aya kurang jeung leuwihna. Jalma mah aya kurang jeung leuwihna, aya jalma anu ditiung tapi goreng budina. Aya jalma nu tara ditiung tapi amis budina. Di mana eta Pak? Tuh nu di jalan. Rok ponok kaluhur you can see, buuk di beureman tapi bapak datang, "Om, check in, Om." Geuning eta aya nilai luhur. Kertas warna bodas aya titik hiji, tong coba-coba lalajo titikna tapi aya warna bodas nu lainna. Satiap jelema bener pernah salah, satiap jelema salah pernah bener. Nah ari bapak teu sadar yen bapak oge nyieun bener teh sabenerna bapak bener teh lalajo tinu salahna batur. Matak hakikat dina Islam tong ngewa ka jelema salah bisa jadi eunteng keur hirup urang. Ya anu dapat kades oge jadi kades teh ngeunteng kanu keok Pak. Tanya bisa dipercaya si itu nyalon kades keok kunaon keok ngehuleng-huleng oh hiji dua tilu berarti Pak Kades moal kitu menang nah lalajo tinu keok maka Pak Kades geus menang kudu loba datang nuhun kulantaran mana keok urang nu meunang.
nyaan lamun jelema loba nyalahkeun kana kasalahan jelema teu sadar yen dirina ge bakal dibongkar kasalahan anak ku itu jelema tong ngahina mun mung dihina tong ngaledek mun mung diledek tong nuding mun mung dituding tong nyiwit mun mung diciwit kunaon bapak diciwit batur lalakon baheula bapak pernah nyiwit batur kunaon ibu diomongkeun ku batur lalakon ibu bareto pernah ngomongkeun batur bener mana raoskeun urang telepal telain malaikat pak manusia ngaran-ngaran malaikat anggang tina sasalahna pasti bakal katempo benerna manusia mah aya malaikat jeung iblisna katuhu malaikatna maka kenca aya setana maka manusia kadang-kadang jadi malaikat kadang-kadang jadi setan bapak kerja di malaikat eta ka pamajikan muara aya nu panggelisna bagikan ratu iwati bojo aa pret biasa keur aya pangabutuh nah deg-degan pasea saminggu ka hareup dur pasea aya keneh bahasa bagaikan ratu eueuh nu aya ge si bagong ngan untung pamajikan disebut bagong teu amak da sidik dirina jadi malaikat aduh aa nyebut bagong berarti sawewengi abdi teh hees teh jeung jaluna matak cek bahasa kuring gerak eureun nyaritakeun salah batur urang oge osok salah jiga batur gerak eureun nyaritakeun kedul batur urang oge osok kedul jiga batur gerak eureun nyaritakeun teu balik batur tanya bapak ge kadang-kadang osok terbalik juga batu benar ngerti ya sudah deh beres pengajian teh atuh batur salah tara diomong-omong andai kata bapak ku Allah dibongkar kagorengan andai kata kuring dibongkar kagorengan apakah bakal bapak nganggap ustad ka kuring moal anu alamun tema ibu jeung bapak ku Allah dibongkar kagorengan apakah bapak bakal aya hargaan hareupeun umum moal maka sebenarnya Allah nutupan aib bapak nutupan aib kuring sehingga orang tampil seperti kieu bersyukur ke Allah pinter ngajaga rahasia manusia tapi das manusia sok hayang mukakeun aibna batur ieu tah penyakit hate nu sebenarnya geuleuh atuh da lamun ibu lamun tukang dagang neangan untung lamun tukang tani neangan hasil ari ibu pangaosan neangan naon nu balik ibu lamun tukang dagang neangan untung lamun tukang tani neangan hasil tak ari ibu bapak ngariung di tempat pangaosan neangan naon dipincuk lamun ibu datang pengajian karena pincuk neangan pincuk leuheung basa nu hajat nyieun dina teu nyieun bakal gujru di jalan panas datang geuning nu hajat teu merana naon tibatan jadi pahala ngadon jadi pahalu heeh sepakat sararea ceuk bapak ceuk ibu neangan ilmu di mana eta sumber ilmu lain tinana gerhana sumber ilmu adalah ti Allah nu alus eta ti Allah nu goreng ti awak kuring maka lamun bener ibu bapak neangan ilmu nu alus maka teangan kata-kata kuring lamun mah alus tapi lamun isuk jagening geto bapak wani ngagogoreng kuring berarti bapak jeung ibu datang ka dieu lain deuk neangan kaalusan tapi deuk neangan kagorengan mending urih ceuk abdi mah da sabab jelema aya bener jeung salahna gerapikeun sifat ngewa gerapikeun sifat resep sabab Islam datang karena hati supaya manusia merdeka hidup sok da jelema nu teu merdeka dua sifat nu bakalna dirina resep jeung ngewa entong ngewa ka jelema salah entong resep ka jelema bener naha teu saeutik jelema salah mung ancruk kana bener lantaran geus kagok disebut salah ku batu teu saeutik jelema bener loba teuing nu mika resepna sombong ku benerna lantaran loba teuing nu ngaugung-ugungna nya mata merdeka na ate ulah diheulakeun ku karesep tong diheulakeun ku kangewa jelema nu diheulakeun ku karesep ngomong alus oge ngomong goreng oge bakal alus da resep
jelema nu diheulahkeun ku kang ngewa kajeun ngomongna alus tetep di mata si eta mah geuleuheun. Sedengkeun manusia dua rupa nu resep jeung nu ngewa. Ka bapa hajat aya nu resep aya nu ngewa bisa jadi. Kumaha tuh bapa hajat prinsipna paduli. Batur resep pek bae deuk ngewa ge mangsa bodoh. Ka pakades aya nu resep aya nu ngewa bisa jadi. Kumaha sifat pakades mangsa bodoh deuk resep jeung deuk ngewa gumantung hatena masing-masing. Ka kuring ieu kikieuan aya nu resep aya nu ngewa bisa jadi. Kudu kumaha tuh kanu resep mangsa bodoh kumaha tuh kanu ngewa pek bae teh teuing. Leuwih hade dipikang ngewa urang ceurik hareupeun Allah daripada loba jalema nu mika resep urang ngabarakatak nu kang nongong jeung Allah. Kahartos bahasa kieu Pak. Leuwih hade bapa dihina, diledek, dicaci, dimaki, dianggap bodoh. Tuluy bapa menekung dina tahajud Gusti paparin panghampura mantenan utus ngahina abdi. Bapa bisa datang ke Allah lantaran nyeri hate panghinaan batur daripada berapa dipuji tapi nu kang nongong sombong datang Allah leungitna. Hartos. Nah, matak isuk mah anu ngahina teh datangan. Si petot, si hidung, si beke tinggal datang nuhun nyai. Wah, rada hese hirup kitu. Hese nu hadir di dieu cantang tuh aya saurang. Leuwih hade kuring dianggap bodoh tuluy daek diajar daripada jelema dianggap pinter tuluy eureun diajar. Matak silahkan bapak nganggap bodoh ka abdi, silahkan ibu nyebut boloho ka abdi, abdi rek nampak tuluy abdi bakal diajar deui. Katimbang bapak nyebutkeun pinter ka abdi tapi isu abdi eureun tina diajarna. Well. Hirup manusia ukur sesebutan disebut alus kuno goreng, disebut jangkung kuno pendek, disebut kasep kuno goreng, disebut pejabat ku rakyat, disebut beunghar kuno miskin, disebut bener kuno salah. Nyaan Pak. Disebut bener teh kuno salah, matak jelema bener kudu loba nuhun ka saha anu salah. Kumaha nuhunna jelema bener gerak oncoran jelema salah. Lamun jelema bener nuding kanu salah ngomong-ngomong kesalahan si ieu hirupna sok jadi malaikat padahal dirina keur dikotek ku Allah supaya ngabongkar kesalahan. Cuci rada jero saeutik ya. Disebut pinter telantaran aya nu bodoh, matak jelema pinter tugasna ngoncoran jelema bodoh, tapi nah kanyataan geus pinter ngadon ngaledek nu bodoh. Deuk ngaledek mah Pak teu kudu sakola luhur jadi jelema belegu ge bisa teu ngaledek batur. Bener ya. Disebut pejabat teh lantaran ayana rakyat. Mana bukti eta kamari geuning nyaralon. Nu ngolo ku beas 2 kilo. Nu ngolo ku duit 100.000. Minyak ongkos saperapat. Nah, nana gerhana apa nitipna di urang pisan. Ai rakyat dibere nu kitu teh dicarokot. Ai pelebas nyoblos poho deui. Akhirna nu nolol iwal si komeng jadi si komeng teu ngamodal naon-naon pira kadar foto kieu. Matak ayeuna teh Pak anu kabari nyogok ibu nyogok bapak teh pan teu tulus teu jadi dewana. Sangkaning sawah geus beak. Imah sertifikat geus di bank, mobil geus dijual, ku pemajikan diseseret, ayeuna teh di Cimahi di Cisarua. Kana pake kolor partai, kaluhur make baligo, kitu coblos, hegelo maksudna deui. Pan rumah sakit Cisarua. Ari simkuring deui sok asa gehgeran. Duh cing teh bangkaning si eta teh nitipna di abdi, nu keur nyogok rakyat teh. Atuh abdi keur nyuparkeun dosa, nurutan dari tukang kikituan coblos. 2 poe abdi pa dikerem di rumah sakit. Nah, dianggap ngegelo aya 2 Tuh, disebut pejabat teh ku rakyat. Baheula keur kampanye, bapak-bapak, ibu-ibu coblos abdi. Lamun abdi jadi insyaallah. Teu insyaallah nu mana lurah. Rakyat miskin deug ditulungan, budak yatim deug disakolakeun, jalan deug diaspal. Nu teu boga imah deuk dipamerekeun. Nyaan eta teh. Pada kenyataan jelema pinter berjanji tapi hese mere bukti, pada kenyataan jelema pinter wawas tapi hese buktos. Padahal disebut pejabat teh ayana rakyat. Maka jug nyaralon eureun rakyat tong nyoblos jadi moal. Matakna nu geus dina luhur
tong asa boga kursi sorangan turun atuh ka rakyat oi. Lain orang sebagai rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat nu kudu hormat ke rakyat. Nah, apan maranehanana jadi lantaran dicoblos ku rakyat. Gitu. Pokoknya rasiko ceramah kieu mah Pak Ustad antara diulam deui jeung teu. Sabodo. Nah, ada orang ceramah lain tujuan. Sugan ceramah kieu dengan duit teh. Sok ike ulam deui tong dibayar, datang mah. Tadi teh ngomongkeun bersih hate imeh. Udon. Power. Lain tujuan duit lain. Lamun jelema tujuanana akhirat maka duit bakal datang. Lamun jelema tujuanana duit menang akhirat pegat. Mata kuring mung jadi jelema rugi. Ceramah kikieuan deuk dipake heug henteu kajeun, deuk diulempek henteu kitu nana. Sabab kuring tujuanana akhirat. Walaupun andai kata teu boga duit, mangsa bodoh moal burung hirup. Duit lain sagala-galana. Leres. Utak barejakeun tah ka ustad nu sok pasang tadi teh eureun jadi ustad teh. Ari heueuh. Nah teu era kujungjunan urang Nabi Muhammad, apakah orang pantas disebut kiai? Apakah orang pantas disebut ulama? Apakah orang pantas disebut santri? Apakah orang pantas disebut al-mukarram? Buktikeun kapentasan eta warasatul anbiya, yen ulama kiai ajengan pewaris para nabi. Nabi bager tapi naha si lain pedit. Nabi nulung nu butuh dalam nu susah ngajahit anu teu teuleum, mere onsor kanu poek, yatim katulungan, miskin kabelaan, tapi naha urang pantun nepi ka seperti kitu. Di mana eta letak al-mukarramna? Well, ari heueuh atuh. Al-mukarram nana gerhana wirang ba aslina. Disebut al-mukarram nana gerhana. Nah, kuring leuwih apal goreng patuta kuring. Kuring leuwih apal teu ceureuhna kuring. Cek bapa jeung cek ibu disebut al-mukarram nana gerhana. Urang apal manya aya al-mukarram salat subuh kaberangan. Apakah urang pantas nyandang gelar eta? Apakah urang pantas disebut ustad? Apakah urang pantas disebut kiai? Apakah urang pantas disebut santri? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Sok urang toong, nabi ngawariskeun naon? Lo tetangga ya Rasul aya korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk disayur dibikeun, wariskeun ka bapak, wariskeun ka kuring, kakara disebut ulama. Kuring nyieun saung di ditu teh di hadapna balong, brek lauk sakintal bapak. Nepi ka detik ayeuna geus aya setahun teu sudi kudu melak deui. Naha saban aya kades nu datang ngusuk ke bagara eta. Kata Pak Kades entong ka ditu di dieu. Komo ningang aya nila badak anu beureum, lauk mas nu galede, beunang eta ku kades para katak seuri, hayang nonyok aslina mah. 2. Nabi Muhammad toong dina sirah nabawiyah, bumina 4 kalima sagajleungeun. Lamun kulum ngagaralang sabab anggalna dijieun tina palapa korma, ustad nu mana nu sanggup hirupna kitu. Bener? Tapi Nabi setahun kurban 60 onta. Tapi Nabi nyieun masjid punya lira, tapi bumi butut. Umar jeung Abu Bakar ngeclak cai matana, nangkep ka Rasul, ya Rasul anjeun teh raja. Nah embung sarua jeung Romawi, nah anjeun embung sarua jeung Persia, tuh tempo istana megah. Nah ari anjeun becicing dina gubu grayot seperti kieu. Bahasa Nabi, istana akhirat lebih mulia batan istana dunia. Moal nepi bae aya di negara ieu moal. Istana akhirat lebih mulia batan istana dunia. Anjeun kuat ngagalarang eta anggal dijieun tina palapa korma keun bae ieu bagian kanikmatan kami. Nyieun masjid punya lira bari em-eman. Kurban satahun 60 onta. Ustad nu mana nu sanggup kurban 60 sapi? Urang mah sapi hiji ke kutujuhan lur. Padahal gedong sigrong mobil mewah sawalega asa wirang ya hirup. Sapi hiji kutujuhan bari diimplik-implikan tenang kata di akhirat. Urang mah bakal salamet dina cukang siratul mustaqim sabab numpak sapi. Cobaan di dunia rumang yeung atuh.
Nabi mere contoh ka urang adalah Nabi beunghar tapi katempo miskin, tapi umatna boga penyakit miskin ngan hayang katempo beunghar. Mana bukti gedong nasi grong, mobilna mewah, sawahna lega, palebah kurban ngirung. Eta mah sok rasakeun lah. Nyoba usum manuk kabeuli manuk, usum kongkorong anu sagram 2 juta kabeuli kongkorong 22 juta, palebah usum kurban mikung. Nafsu karena duniawi tapi poho karena ususan ukhrawi, dek daek dek teu daek, dek sadar teu sadar, wayahna urang didinya tempatna. Bener. Aban urang mah sangsara ngan hayang katempo beunghar. Eta betul make kongkorong urang ge sarua. Kan bedah betul mah kongkorong na bisa dijual, urang mah teu bisa lantaran tina lajada ladang tina COD. Anu deh celok ku tetangga teh geuning tamu teh cenah ku abdi punten ieu mah kongkorong warisan si horeng eueuh suratan maka nu kitu ngaranna hidup penuh dengan kepalsuan. Ibu-ibu seserian paduli benernya mana mata campur abura kuring make baju biasa, celana biasa, ngomong biasa, sabab kuring rumasa, kuring manusia biasa, lain manusia luar biasa. Lamun kuring geus jadi jelema nu luar biasa, odok make baju nu luar biasa, ari kieu maneh kaya neh mah, kuring mah jelema biasa, deuk dianggap ustad pek, deuk henteu ge mangsa bodoh, kumaha nu nyebut? Hartos. Manusia ieu ngomong biasa Sunda. Tuh ku Inggris. Dalam kuring nyarita ku Inggris, Bapak Jangar, Ibu lieur. In the name of Allah, the merciful, the compassionate. Ngartos teh. Boro-boro ibu urang gimana ngapalkeun ti magrib. Ya kuring teu kusuna teu ku Arab. Nah, sabab kuring sadar kuring urang Cimaung Jawa Barat anu teu mungkin paseh nyarita bahasa Arab. Lamun kuring ceramah ku bahasa Arab, Bapak Jangar, Ibu Jangar, kuring ge linglung. Maka tepikeun ke budayana masing-masing. Kahartos rubena. Urang cicing di Kuningan mipir gawe nulung kawing, Bapak Jungkrang nulung kewang, aing ngadidik budak nepi ka geus gengsi make bahasa Sunda, bahasa daerah. Ngadidik bahasa Indonesia, lamun ecreug berita kekau. Awas jangan main sisi balong, nanti digejebul. Awas jangan main sisi solokan, palit keh. Kurumui akin ti kota sarwana. Cucu kakek dicari-cari gok di dieu begitu ecreug ka mana jati diri Sunda nu sabenerna bener menang ustad mana teh nyekelan budaya Sunda cek sama ge jeung teu meunang katimbang urang nyekelan budaya Arab bapak bakal sapotong-sapotong leuwih hadesa gemlengna hirup make budaya Sunda. Sabab Arab jeung Indonesia itu beda. Jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab. Jadilah orang Hindu tapi jangan pernah jadi India. Jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi. Maksudna Islam nu urang tembongkeun budaya ke budaya urang. Mana bapak bisi hayang nembongkeun budaya Arab? Mana? Di Arab eueuh pupujian, di Indonesia mah aya pupujian. Eta di masjid ini. Aki-aki ini ngaling umat muslimin muslimat, ayo orang berjahat les eueuh salat subuh aya ret meureun setengah genep magrib. Bapak ibadah haji ini ke Arab aya nu kitu nah lain budaya. Di Arab takbiran raos Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Wallahu Akbar. Arab lus ke Indonesia mik peperepetan ada ngomong di tiupan lah meletup tekan Allah Akbar Allah
Akbar Allahu Akbar la ilah napas ponok itu panjang kene pan jadi dirobah eta ha ilallah makanya aya eta kurang mah apa ada ibu seserian beri ngaret ke tukang asa si abah itu jadi nyaho aduh hari seri tong bari ngaret ka tukang cicing bari ka handap aing ngaret bukan ka ciri pisan teh dia inilah Indonesia Bapak ngapalkeun sifat wajib Allah nu 20 di masjid urang para ustad para kiai baheula ngajarkeun make nada wujud kidam bakomuhola batu aing ngomongkeun batur tarik gigian hese ilmu hayat sama basar kalam qadiran haliman samian muta Bandungan ku Pak Kades Bandungan ku Bapak MUI ini apal keneh nah make nada geuning di Arab oh nada-nadaan tong sok ngomong di Arab ibu teh orang kuningan nya hartos deal atuh di Indonesia di Arab sholawat cukup dina sholat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad selesai di Indonesia luka-liku ini ke daerah Tasik sholawat jadi es lilin nadana Allahumma sholli ala Muhammad Tasik juk ini ke Arab oh nada gitu geblus ka Garut jadi aya alok sholatul hoho salamu hoho ala toha rasulillah balenyang ka Banten jadi hohoa sholatullah salamullah ala toha rasulillah ajib euy di Kuningan da can apal kunaon nada beut barareda dumantung daerahna teu kudu pasti aku bedana tetap nu dibaca mah sholawat keneh sholawat terserah itu mah hanya sebatas metodologi studi Islam MSI na hei urang mah teu kanu beda saeutik neraka beda saeutik teu ka surga jika nu boga orang jero sia teh tapi anu kudu ku urang diamalkeun lain bab nadana tapi eusi tina eta sholawatna kaamalkeun teu heueuy Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Rausyeun nikmat Oke, akhlakna kudu sarupa jeung eta. Di dieu sholawat di hade-hade datang ka imah sarasa salaki sare, listrik nit-nitan, kompor teu hurung, beas beak, nu nagih rabeng. Apakah aya keneh akhlak sallallahu ala Muhammad? Mangga imeh lebok kayaknya. Nu aya ge di dieu maca sholawat di alus-alus datang ka imah jeung ngarepan ka jengkel sholawat coplok langsung pabarihan aing atuh ti masjid cing salaki teh maduam ulu eta sholawat jadi entong paseaku nadana tapi hayu urang amalkeun ku akhlakna hartos rupina tahlil ya tahlil da eueun nu sarupa cara tahlil di Indonesia nu tungkul nu ngagideug nu mui aya nu tungkul la ilaha illallah hudang-hudang deuk dahar aya oge nu tahlil bari ngagideug la ilaha illallah la ilaha illallah kalau memang stop heula na teu tungkul tempo cenah kumarin nu tungkul madon sare jadi emang di gudag-gideug ngarah teu sare aya nu muter illallah illallah sajam setengah lur tahlil
Nah ada saya teman tidak ada acan bubar tahlil golok buruan pas lempang orang kuat dipayang besar hanya makanya geus teh bagian khutbah ayo kuring bagian muadin hari itu ada cool marina khutbah hade khutbah nanti mimitina mantungtungna bapak-bapak ibu-ibu ahli wiridan jika abdi mah tepung jeung Allah ngagebog eta kuring nangtung kuring nah cing teh maneh nyebutkeun tepung jeung Allah Nabi Musa wae teu sanggupeun cek Nabi Musa Gusti abdi nu hayong ningal gamparan salira Gusti cek Allah tetuh tempo panon poe serap Gusti kumaha cek Allah nempo panon poe ciptaan kami nyebut serap komo nempo nu nyieunna ieu pada ahli wiridan juk tepung jeung Allah nah cing teh kumaha teh bentukna ranyai kuat dianggap kicak-kicak di situ Allah tapi leuheung si eta kita tepung jeung Allah ranyai nu hiji deui makan ditelepon Allah langsung cing penta ka itu nomerna Pak Bapak mati hot-hat, wah duha mah salat subuh nepi ka isya doa bebeakan si itu mah niat dikencat teu make listrik ditelepon langsung alon nepi ka salalieur zaman ayeuna bener bae atuh Indonesia Islam na barareda bae nu NU silahkan cara NU na nu Persis silahkan cara Persisna Muhammadiyah lajengkeun ku cara Muhammadiyahna sok urang silih ajen urang silih hargaan iraha Islam deuk silih ajen lamun lain ayeuna iraha Islam deuk diajenan ku Islam lamun lain poe ayeuna bener Ustad di barareda di udang nu digami tu ayat abuya di Sumedang anjeunna ulama besar lol deui ikut tawaringin Kiai Haji Salimul Apip anjeunna ulama besar lol Ustaz Epi Effendi makalakeun jaket kulit eta teh ustaz sanes Bandar Hayang lol deui jiga kuring kieu Pak ya lumayan jiga ojek online lah sapanjang nu dicaritakeun anak Islam nah hama jeung kudu pasti aku baju nah teu era nepi ka kiamat haben wae nyaritakeun baju Aagim tugasna manajemen kolbu Pak matak ceramahna lentong kalem teu meunang ganeng jeung agi nah sorakna Pak saudara-saudara yang budiman marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala karena dengan berzikir hati ini akan tenang hati ini akan senang orang banyak berzikir hatinya tenang orang tidak berzikir tidak tenang orang kurang zikir kurang tenang menghimbau ke bapak dan ibu marilah kita berzikir gimana setuju tidak nih gaya kuring kieu nya bae atuh da ayeuna kieu teh tungguan satahun hareup sok ulum deui odok abdi digamis kan lamun kuring robah wujud moal teh kieu cik urang di euleung nya ayeuna mah jadilah diri sendiri dina ka Islam sabab Islam nyebarkan MSI metodologis tadi Islam tong asa aing panghadena bapak nepikeun Islam ku cara bapak hargaan batur dapuran awi ge jadi boboko jadi ayakan jadi cotong jadi pipiti Pak cotong teu asa pangcotomna pipiti teu asa pipitina boboko teu asa pangbobokona geura cicing dina tugasna masing-masing di dieu silih ajeuna sampe oge Pak dijieun gegetuk dijieun comro dijieun misro dijieun peuyeum anu peuyeum pek dahar anu comro pek dahar ulah coba-coba peuyeum jeung comro diadukeun naon ancur heueuh lapar kabeh da ku bahasa falsafah ge mah ibu ge paham nya teu jadi urang teh geuning sampe keneh sampe teu kudu riweuh bener kaolehan ge barareda Tasik Ranginang Garut dodol Sumedang tahu Cimaung kerupuk ai kuningan cing kerek ditempok dinadus lamun aya berarti heueuh kuningan peuyeum lamun eueuh na ngawaradul hirup teh teh bener Pak peuyeum anu peuyeum teh geuning di emeran nya apal abdi oge matak ieu teh rada ngarep hate teh tadi geus diomongkeun ka si mat sanjang mak kalem peuyeum matak lamun eueuh teh aduh diomongkeun Mbah pan ciri khas daerah beda-beda Tasik Ranginang nyanak abdi Ranginang atuh di Garut dodol nyanak abdi ti Garut teh dodol beres deui Pak ka Sumedang tahu jeung hui
tak ayeuna pan ke Kuningan karek pertama abdi ke Kuningan hayang nyaho ku bapa lalajoan ternyata nu ngaran takdir eueuh perkara nu bisa ngahalangan kuring kieu ieu teh geus bagian daripada takdir baju kieu celana kieu ai ku Allah ditakdirkeun kudu jadi penceramah mah sa Jawa Barat ku kuringan toong na YouTube toong na TikTok ngan lamun kuring bijil sifat sombong isuk Allah siap ngancurkeun kuring mata doakeun ibu bapak kuring sing tawadhu hirup sing istiqomah hirup ulah mentang-mentang kuring viral ulah mentang-mentang kuring bisa ulah mentang-mentang kuring hade ceuk batur lamun muncul sifat kesombongan naon beda kuring jeung iblis iblis kecicing di surga tahajudna lekat Qur'anna katalar hadisna kaaji ka masjidna lekat tapi iblis hiji penyakitna sombong bebeakan ana khairu minhum kuring lebih alus batang Adam maka ku Allah dikutuk ditenden di alam dunia urang tahajud henteu duha henteu ka masjid jarang maca Quran boro-boro ai sombong ti bareto buah-buah iblis guguru ti urang mana bukti kesombongan urang arep dibongkar Nabi Muhammad tawadhu biak tikarap surga geus diasongkeun tapi Nabi tahajudna unggal peuting maca Qur'anna unggal dinten sedekahna haben-habenan resep ka yatim nyaah ka miskin Nabi surga geus diasongkeun ibadah beuki leket ai bapa saha nu ngasongan surga nah bapa tahajud unggal peuting nah sedekah unggal poe nah maca Qur'an mineng lebok Pak leres nah atuh lebih ka karek tahajud wae geus nyen status OTW tahajud ini ke Aljabar 600.000 ti dieu nyopot bus na teu karunya kanu sangsara urang mah cek urang mah mending beulikeun kana beas bikin kanu sangsara manfaat ini ke Aljabar cinta pada naon ibu bade ngering netepan si eta ka masjid deukeut ge tara unggah bulan nyong ke Aljabar ngomong we inem dek selfie gitu di dia aya penyakit Pak leres heula tuh bae bongkar kabeh sabodo ilmu al ilmu nur ari ilmu teh cahaya berarti bapak jeung kuring kalau mun geus boga ilmu kudu kaoncoran ya awak tapi kenyataan ilmu urang teh jadi teu oncorkeun urang boro-boro di mana atuh cahaya oncorna ilmu nah hate matak jelema lamun hatena kosong bakal babari disimpenan ilmu tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu ngarasa bisa ngarasa pinter datang kuring ceramah kieu hate malang eah-eahan gerak tanya kana awak masing-masing ceramah kitu aing ge bisa atuh mah jeung nitah urang lain musia atuh Pak Kades kunaon bet datang kana pengajian pinter Pak Kades pinter bisa Pak Kades bisa di mana bisana dina lapadna dina titikna dina fungsina sebagai pemerintahan ngajalankeun roda sebagai kepala desana tapi mungkin Pak Kades ngerasa kosong dina agama mata deket jeung ustad deket jeung santri deket jeung kiai inilah merek nu paling hade ustad euy kudu kitu urang bisa dina agama tapi ulah boga rasa pangbisana hargaan batur sabab Allah nyimpen ilmu iwati di jelema nu kosong hatena jelema nu kosong hatena boro-boro ti kiai boro-boro ti santri boro-boro ti ajengan boro-boro ti ulama anjing sekalipun asal kosong hate bakal jadi oncor ilmu pikeun bapa jeung kuring kuring aya anjing tara di baledog dawuh dalil kudu baledog anjing baik pikanya anjing teh karunya punten we citepun guru ka anjing teh ceuk tetangga teh aduh ustadna error cenah anjing teh nyebut error maknya cenah guruna anjing kali-kali mah bapak ibu guguru ka anjing palebah mana urang kudu guguru ka anjing najisna baham anjing masih kena bisa dikumbah 7 kali ke magetaneuh tapi najisna baham manusia mun geus kanyarikeun teh batur leungeun pantal awak padeugeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyeseuh kana kanyarian batur matak budak bubar ti dieu panggih jeung anjing punten pun guru gitu bener Pak biwir kieu tah nu kudu dijaga tah anjing mah najis bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh baham urang manganyerikeun hati batur leungeun apa antol awak na padeukeut hate mah nyerikna nepi ka kiamat matak tong coba-coba manyerikeun batur teu saeutik bapana ustad anakna ustad
Kesaleting bapana adan anakna edan kunaon entong nyalahkeun Allah tanya kana diri fanatik anu berlebihan batur nu salah omongkeun na mimbar batur goreng caritakeun na mimbar na teu sadar urang boga anak bisa jadi lebih goreng batan anak batur well nah bagejeng kitu itu ngadoakeun budak batur bobok tarok omongkeun ku urang nyerieun inung bapa nu Gusti eta khutbah teh kuat asa nyindiran budak abdi teu ngeunah Gusti curucut cai panonna Allah boga janji kami moal waka ngamaotan hiji jelema samemeh ka nyeri itu nepi kana dirina tah hartos Pak saborok da ieu mah urang rarasakeun ieu kana awal mata hakikat ilmu tong jauh-jauh teuing teu kudu ngajul benteng ku asiwung moal nepi teu kudu nyeduh ka langit lamokot kana diri teu kudu neang anu anggang korehkeun nu deukeut bae cirina satantung diri saha awak ibu ieu rambut ieu halis ieu kumis ieu janggot eta bulu dada tah ente ilmu mana ilmuna rob ai rob teh nu ngadidik anu ngatip nu nyiptakeun Allah nu nyiptakeun Allah oge nu miara mana bukti eta rambut manyangan halis teu manyangan artina Allah miara ibu. Lamun ku Allah tadi piara mah buuk panjang halis panjang ngandak kon ari ibu-ibu geuning halis geus alus buuk geus alus min culakna krok ganti ku patlot atuh balik pangajian nolol hujan ongkoh pasea jeung salakina nah leungit halisna hiji hulu panon sakieu geus hade samung loh lamun keur cicing eta keur motor pan ngageber tong sok ngaririweuh diri hirup teh aing bade yang nempo aya teh di dieu tina wujud tina bentuk tina jirim tina jenis ilmu ti Allah keur bapa mana bukti eta bapa kumisan ejeung janggotan ibu eueuh kumis eueuh janggot padahal sarua manusia-manusia kana ternyata Allah ngabedakeun manusia apa awewe jeung lalaki ibu bapak kumisan jeung janggotan ibu mah eueuh kumis eueuh janggot tabeat sifat watak bakal beda ku Allah dibikeun ka bapa akal maka salaki tugasna ngakal pamajikan bakal ngakul bapak tugasna ngarah pamajikan bakal ngari tuh nya ayeuna ibu rasa baperan lol mobil dolak bawa kursi jatetet kunaon aya kursi coba bapak lol aya dolak batur mawak meuli kursi aya ngajatetet banget oh kalau kan ditanya sabaraha ya kursi eta 5 juta milu dieu lalaki coba ibu teu hararayang diuk lagi ateul paduli we baper maka tugas bapak adalah pamimpin akal takokeun kana perasaan kawinkeun akal jeung rasa maka jelema bakal boga rasa jeung rumasa heueuh lur di mana pelebah rasa ibu pakena pelebah salaki balik usaha rarasakeun kacape kalungse karipuh katunu salaki bapak teh capek bapak teh lungse sambut ku ibu dengan senyuman lain ku jamotrot lo salaki datang sambut hareupeun panto rengkuh ieu teh kitu tah lain kieu wae atuh rengkuh geuning bapak parantos sumping rengkuh teu becus rengkuh geuning bapak parantos sumping nya mah ngalenghoy capeun gek calik bapak dina bang baru cokot sampeana angkat ku ibu laan kaos kakina porosotkeun sapatuna ulah pernah ibu nyebutkeun bau tarasi naik kana duit beuki geus dilaan sapatuna cokot saya anu tiis teu make gula da sidik teu boga dikeun ka salaki pupuntenan hapunten bapana nyuguhan teh ukur cai teh cai bungkul teu jeung gula-gula acan dileueut eta ku salaki kareueut bebeakan naon sanajan teu make gula tapi kareueut nu kareueut lain gula nu kareueut budi ibu ka salakina tenang Pak tenang geus dibere cai cekelan leungeun salaki deuk naon suntangan kajen sasangaleun ieu teh bati tina melaan ibu kajen capek ieu teh belaan cicing heula imeh ngalalawan cekelan leungeunna suntangan kitu ceuk ibu teh bapana bilih teu acan netepan hayu urang ka jaman anteurkeun ka caina ibu nyiapkeun andukna sabuna sikatna beres bapak ibab siapkeun sajadahna kolorna kamejana kopiahna
sarungna beli bapak teh acana tepan dekul salaki salat ibu cicing di tukang beres salat cicing dengekeun beres salat kuliwat ibu kahareup deuk naon ibu nyuh kana lahunan salaki bab lain cicing heula ngalawa nyuh kana lahunan salaki pok ibu nyarita bapana hapunten jisim abdi ti luhur sosok rambut ti handap saya dampal capelung seri kutunuh geuning bapak teh melaan jisim abdi hapunten jujur pak salat di maghrib juga isya nyurulung cai panon keberkahan ti Allah datang boga pamajikan nu seperti kitu ngan ieu teh ceramah teh sepuh Pak Ustad aya di dieu hampura ieu ceramah jero teuing direretan teh beungeutna Allah nu kitu hiji acan Allah lamun salaki datang nanyakeun duit teh ieu merekna tah tapi ibu oge siap kikituan ka salaki ngan keur salaki nu kumaha heula bubar teh dia aya bahan silih cakar salaki nu kumaha nu kudu dihormati dama-dama ku ibu lalaki nu nemongkeun tanggung jawab ka lalakian hayang geulis dandanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan bieu mah bapak ngeunahnya ayeuna bapak juga teh hayang baliknya hayang geulis tugas lalaki hayang geulis dandanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan magra nyangu tabiasna magra masak tapasakeunana magra ibak ya sabuna mah dangdan ka alatna ngeunah meureun lain ieu magra beas eueuh aya nyangu kudu narek keusik alat dangdan lipstik geus dicokelan ku bilik aya bibir hayang beureum aya lipstik nepi ka nu kitu atuh hinyai tugas lalaki kan well kan aduh ampun ibu oge deui mun dibere duit ku salaki keur dangdan teh pake dangdan ge keur heuna mah kanya keur batur atuh duit di salaki pake dangdan keur salaki ieu mah duit di salaki dangdan keur batur buktina kauleman jiga ratu di imah jiga babu di kamar jiga hantu sakala dipake bongot make pupur warna hideung panon make bonteng bibir make tomat kuat asa hees jeung jus atuh da pek beteh teuing balen saimbang lamun jelema geus bisa nyaimbangkeun moal ngarep-ngarep nuhun ti batur tapi urang bakal bisa nuhun ka batur aya hakikatna ibu bapak hadir ka dieu tong ngahargaan kuring tong ngahormat kuring tong nyanyung kuring entong nah justru nu kudu disanyung mah kuring ka bapak ibu bapak nuhun parantos keur sarurubaheun tina panggulungna bapak hajat ibu hajat sehingga ku bapak hadir ibu hadir kuring ceramah aya we ngadenge coba lamun jamaah bubar na update ngomong jeung temol secara teu langsung lain bapak ibu nuhun ka kuring tapi kuring kudu nuhun ka ibu bapak bener ayo urang mah nyata ngarep-ngarep panuhun ti batur mata kieu teh kitu we sok nuhun ulah Pak Kades nah Pak Kades kudu nuhun ka rakyat atau rakyat nuhun ka Pak Kades sok we busing tarik meupeung aya sok nah Pak Kades kudu nuhun ka rakyat atau rakyat kudu nuhun ka Pak Kades nah Pak Kades kudu nuhun ka nah dete mungkin Pak Kades bakal jadi lamun teu didukung ku rakyat bener matak sanggeus jadi kudu lamun nuhun ka rakyat des kumaha nuhunna tepungan si rakyat gering anterkeun ka rumah sakit ku pagawena bisi aya nu rek ngalahirkeun teu boga BPJS jeung biaya tepungan rumah sakitna bisi aya budak yatim sakolakeun ku kadesna maruk teu capek jadi kades matak nana gerhana teu sudi ge matak ngeus di dieu ya di tempat ieu aya Pak Kades sok kalajengkeun Pak Kades tuluykeun ku Pak Kades
Urang mah sebagai ustad entong Pak bisi teu sanggup. Pak Ade samutan nang kenu hajat bakal ngudak mere duit tilas samutan moal. Sugan ibu hajat geus nyiapkeun amplop. Ieu cenah Pak Ade tadi tilas samutan. Oh, ti dituna. Coba Pak Ustad dek ceramah saja dek 2 jam beres balungan ke bisi teu percaya. Kata geus abdi mah dek jadi ustad teu hayang jadi kades. Bener ya. Kunaon atuh salaki jeung pamajikan kudu kikituan apa ndek ngalahirkeun turunan soleh. Sabab lalakon sabaraha taun barangkali teh nu dihitung? 7. Genep. 8 tahun. Wah geus badag atuh. Mau teh doktora ditojok gitu. 8 tahun. 8 tahun ka tukang lalakon nu ngaran hirup inung anu leuwih ngarasakeun di mana eta budak ayana. Sabab proses ti Gusti Allah nyiptakeun manusia 8 bulan 10 poe dina kandungan. Sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan balik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngorak deui, 8 bulan sang koceak, sang bulu berat, bari nu ngaran ngandung teripuh, nang kuban soksin ditu nyangigir soksin bahe, nang karak sirikan eungap. Porosot budak ka alam dunya guyang getih raga hampir papisah jeung nyawa, maot pingaranana lalakon saha? Lalakon indung. Coba Bapak, ieu Matak lamun ibu keur ngalahirkeun bapak kudu aya digigireun bantuan napasna, bantuan kanyarina, bantuan kariweuhna, itu ngaheujeun bapak ngadoa kalapa beger ieu mah teuing. Baca sih. Porosot budak kadunya guyang getih raga hampir pabisa jeung nyawa, maot pingareunana. Melaan saha ibu nyawa ditanunkeun ka pangeran? Melaan anak, bener Bu. Capek lungser putunuh tengah puting budak jebleh ibu nepi ka ngasuh. Coba bapak budak ceurik bawa heula keluar ganggu kana hees deui eta gerak ari usul mineng teh geus teu ngarti usul makeun bae ari usul mineng aya geus budakan kalau bawa keluar gandeng budak itu tong sok kitu Pak budak saha teh da moal mungkin budak kitu kalakuan lamun bapak baheula balik apan budak teh hisaban di alam dunia memeh tepung jeung hisaban alam akhirat baong bedegongna bapak bandungan aya budak bapak asa akur tong amek ka budak amek kana diri kalakuan aing baretokeun ngora kitu atuh laras Bu barosot budak kadonya capek lungser di putunuh tengah puting ogo cokot ku inungna neleng nenggung tapi kan dipangharirikeun gerah gede gerah jangkung gerah sakola ka Bandung gerah ngokolakeun indung rep budak kesare suara ngeunah pinu bukanya coba bapak ngasuh budak ogo lagu nu gandeng terima kasih kumaha cek orok sia gelo tuh cek orok paingan nu ngaran indung dihargaan ku Allah ummaha indung kakara abuka kakara bapak anjeun indung kakara bapak nah perasaan nu ngaran indung leuwih seukeut batan perasaan nu ngaran bapak tapi bapak oge tong dipohokeun ku anak capek lungser putunuh kesanggu atlet melaan anak jeung pamajikan artina kudu sarua ngahargaan ka indung kudu sarua ngahargaan kanu jadi bapak aduh porosot budak kadunya bere ngaran anu hade al asma'u mina doa banding-banding heula miara hayam jeung miara budak kakalung miara hayam jajangkar teu kudu neangan lebe keun antep cenah kawin sorangan bapak mah tinggal nyieun sayang hayam ngenog bapak teu boga udud cokot nog hayam jual ka warung 2 bateungan rokok Ji Samsu hiji nog hayam coba budak urang dahar nu ngeunah ngenog jual jung payu ngawiwirang warung batur ayeuna hayam dagingna sumber gizi buluna diteutekan warna bodas Taufik Hidayat ti Pangalengan juara internasional ngagebugan bulu hayam nogna sumber vitamin tulangna seblak tulang tikotokna loba di Pangalengan nu jadi haji naon atuh pagaweanna ngajualan tikotok hayam
tina hayam kabeh manfaat. Coba awak bapak awak ibu naon manfaat? Bener kali-kali guguru atau kahayam asli guguru dari tina sapi diloloh buut bijil cai susu sakalengna 20.000. Coba ibu ngaleut tah alus-alus anjing ngompol dadangkeun ompol sorangan tuh para daya cipipis abdi kumaha batur rada gelo sugan mamaneh teu payu mata pun lanceuk ieu nu haja teh pun lanceuk ngulem kuring dek naon pangbejaankeun supaya boga budak nguntungkeun dunyana nguntungkeun akhiratna keur jadi inung bapana pirang kadar sakitu tema ayeuna teh supaya budak nguntungkeun ka inungna jeung bapana. Kumaha atuh hayang nguntungkeun kanu jadi inung jeung bapana agama bikeun ka anak maka agama bakal nolong tilu rupa. Hiji dina agama aya disebut ma'rifatullah wawuhkeun anak ka Gusti Allah, ma'rifatun nabi wawuhkeun anak ka akhlak nabi, ma'rifatul walidaini wawuhkeun anak kana jasa itu bapa. Surga nu mana nu diteangan lamun jeung Allah wawuh ku ibadahna jeung nabi alus ka akhlakna ka inu bapa hormat tilawatna dan neangan surga nu mana apa? Bawel. Pantes saeutik jelema teh ka Allah alus, ka kolot nganyerikeun. Ibadah hade ngan jeung tatangga teu ecreug. Ye, daker gitu teh. Salatna mah lekoh Pak, lam yalid walam yuladu. Tapi biwir tah. Batur diomong-omong, salah dibeja-beja. Di mana atuh letak ibadah? Dah hakikat ibadah mah hiji syariatna, dua torekatna, tilu hakikatna, opat makrifatna. Ibadah syariatna ruku sarua, sujud sarua, bacaan sarua, pake atau jeung hakikatna. Lamun bapak bisa ruku, artinya ruku tandana ngahargaan batur. Tapi nah jelema ruku teu bisa ngahargaan batur, lain ruku atau bro. Bacaan salat sakitu alusna wajhtu wajhiya lillati fataras samawati wal ard. Alus bacaan salat, alus bubar salat kudu alus ucapan ka tatangga kabaraya kadulur kudu akur jeung tatangga tong pasea. Tapi nah kanyataan alus bacaan salat bibir ge aduh ngaledek kahina nyaci jeung maki di mana eta bacaan salatna. Aduh wel lur ah. Cicing da aku ceramah kieu mah kabeh ge ungeuk sok. Nya. Pan syariat, tarekat, hakikat, marifat. Aina assalamualaikum kakatuhu, assalamualaikum kakenca, kabeh ge apal katuhu mah simbol kaalusan, kabeh ge apal kenca simbol kagorengan. Artina dina salat assalamualaikum, kanu alus doakeun alus, kanu goreng doakeun alus. Ai kanyataan nu alus urang ngadoakeun alus, aya kanu goreng. Aku. Beletuk salaki beger, doakeun sing alus ibu teh. Ya Allah, caroge abdi keur kagoda kuranda anak dua. Leahkeun manahna, lempengkeun hatena, hawatos ya Allah pun anak, lamun abdi raranaan bari ngora, Gusti tobatkeun salaki abdi. Ta eta doa assalamualaikum. Kanyataanna lain kitu. Salaki beger, ya Allah, lamun mawa motor sidik usruk. Lamun ayeuna keur ulin di tempat wisata sing gempa, malan sing kagencet Gusti kitu. Nepi ka dendam. Assalamualaikum kakatuhu, assalamualaikum kakenca. Inilah ibadah secara hakikat. Mata keheulaanan ngomean salat batur, salat urang ge omeaneun. Bener tuh Pak? Jadi ma'rifatullah sing wawuh ka Gusti. Kumaha atuh carana jelema nu wawuh ka Gusti Allah bakal poho ka jelema nu ngewa, bakal poho ka jelema nu ijid, bakal poho ka jelema nu rujit, bakal poho ka jelema nu geuleheun. Naha sabab jelema nu wawuh ka Allah apal awak urang omeaneun hareupeun Gusti Allah, lain omeaneun hareupeun pepada manusia. Matak jelema nu disebut ma'rifatullah bakal ngomean dirina katimbang ngomean baturna. Da keprok ge ngarti itu. Nya ieu mah sepak teuleman, bener teu bapak teh omeaneun jeung awak bapak. Bener teu awak kuring omeaneun jeung awak kuring. Mata tentang coba-coba ngomean awak batur, da bapak jeung kuring ge omeaneun. Hayu atuh kalakuan sorangan, omean ge ku diri. Ya omean ku batur mengamuk. Asli itu teh. Bener. Inilah makna ma'rifatullah. Ari ibu wau jeung Pak Kades. Nu bener. Ayo kemari bahasa Pak Kades nyalon nyoblos ke Pak Kades kabeh teu. Cirian Pak Kades.
tuh hiji henteu cirian tuliskeun ku sekdes ka itu geuning pakades teu dendaman ka ibu dek nu nyoblos rakyat kuring nu teu nyoblos ge rakyat kuring da pakades ge jadi mah anger kabehan jelema nu deog nu sekong nu bodoh nu boloho anger rakyat ta eta Umar bin Khattab anu ngaku kabehan umat nu teu nyoblos anger rakyat kuring mata punten BLT entong make jeung dipilah-pilah dengan sebaliknya dari rakyat oge kongkorong boga mobil boga sawah lega gedong sigrong temenang BLT ngamu ka desa buat ditembrag meja kades kades sing ocrog aya abdi keur aya cinta kunaon ibu ngamu ka kades geuleuh atuh cenah temenang BLT cinta ibu ka dieu nya anak naon mobil eueuh ka era cinta ibu BLT pira kadar 600.000 cinta ibu mau kongkorong panjang, gelang boga, gedong sigrong, mobil mewah, sawah lega, cing atuh bu teu bagian BLT mah. Wah gandeng sarwana cenah fanatik sia mah. Ngadon nyarekan pak abdi. Di harebosan des bere sungkun sakalian jelema kitu mah cing. Dar dibere, nah ada teu leung-leung nuhun ka kades. Dicairkeun poe Jumaah ini ka bang, pangi deui jeung abdi. Ibu, kadieu nyarak naon? Mobil deui. Deuk naon ibu? Nyairkeun BLT. Geus meunang da heotan. Tah ieu tandana jelema beungar teu bersyukur matak bandungan kolotna katungtungnakeun bakal beak hartana lantaran hak batur dikokon ku si eta. Kudu kumaha atuh jelema nu bersyukur ku harta lamun pakades mere BLT kanu beunghar nu beunghar teh protes pakades hampura na teu nempo mah teh gedong sigrong mobil mewah kongkorong boga geulang aya barudak keur sarekola mah nya maka bagean ngan kumaha deuk ditampah hareupeun kades ngan deuk dibalikeun deui pangmikeunkeun kanu hakna sabab loba tatangga anu butuheun ku duit ieu itu nu bersyukur mah. Orang oge di lemur kebagian anak dicokot abis teh imah dicirian rumah ini dapat BLT atau diteuneun di tetangga mana atuh ma'rifatullah teh mana jelema nu wawuh ka Gusti Allah ibu diuleum ku pakades ceuk wayahna enjing ka kantor desa datangna kudu jam 8 yen bapak salaku kades deuk mere duit 7 juta tuluy beas 28 kilo atau teu cirina ibu atoh di beja-beja tempo tak kades ngulem urang jam 8 deuk mere beas 8 kilo deuk mere duit 7 juta ibu atoh lah cek pak kades kudu jam 8 yakin kuring jam 7 geus nagong subuh geus mandi ayeuna Allah minta bapak Allah minta ibu Allah minta kuring hayyalas shalah subuh 4:30 datang jam sabaraha sok aku lohor jam 12 datang jam sabaraha asar jam 3 datang jam sabaraha maghrib jam 6 datang jam sabaraha isya jam 7 datang jam sabaraha tong wara omean batur awak urang ge omeaneun lur bener ya kela apa penting teuing yuk naon hayang nepi ka subuh sok we ibu urang rek balik sombong amat jadi ma'rifatullah mah buktikeun ku salat tepat waktu ngajaga wudu eta ma'rifatullah tong nu jauh-jauh teuing lah ayeuna tina wudu teh ka kemu kesek-kesek ke kemu sebrotkeun urang pikir di balik eta wudu ku cai bersih nahan teu diteleg Pak bapak ka kemu nahan teu diteleg disebrotkeun artina nu asup nu bersih nu kaluar anu kotor tah lamun bener bibir ibu sok wudu paham kuring sok wudu asupkeun nu alus kaluarkeun anu kotor kotor hirup piceun sirik pidik jail kana istren parastren dirupak-rupak teu kaupan cebukan jeung punungan piceun ganti kuno alus inilah makna wudu dina kahirupan mata paingan cekolot wudu lain sakadar bisa kucai tapi wudu bawa dina alam hirup nu saenyana jero teuing nepi ka dinya mah laras geus mari batur mah salat teh heula hiji
latih budak teh salat meureun ngeunah lamun salaki hareupeun jadi imam, pamajikan di tukang, anak di tukang cek salaki Allahu Akbar, cek pamajikan Allahu Akbar, cek anak Allahu Akbar, rukaan sujadan ruku jeung sujud bebarengan, didinya kasolehan bakal terjadi. Berkul ngadoa, ya Allah paparin abdi pala putra pala putri sing saroleh diaminan kuduanana ari urang malain Pak ngadoa di masjid bebeakan Gusti paparin abdi istri solihah di mana pamajikan keur nagog hareupeun dangdut. Teu nyambung jeung Gusti Allah, teu nyambung jeung nu didoakeunana. Heeh. Geus heula tah mari patulok salat heula. Diterangkeun leuwih jero mah bahaya. Salat heula. Sabejan-bejanna urang salat ulah ditinggalkeun, bisa jadi Allah deuk nyalametkeun ku salat urang sanajan urang bejan. Heup nu kadinya tah. 2. Ma'rifatun nabi, jelema nu wawuh kana akhlak nabi. Itulah misalnya. Kumari akhlak nabi. Bapak jeung kuring bakal beuki bodoh hirup teh. Dibawa kana akhlak Nabi. Umar bin Khattab geuleuheun ka Nabi Muhammad. Mana Muhammad? Ku aing dikadek aya di paehan. Cuk Umar datang ka imahna dihalangan ku Abu Bakar, dihalangan ku Abbas. Kumaha Nabi ulah dihalangan. Lamun kami takdir kudu paeh hareupeun Umar, maka kami bakal terjadi. Abu Bakar moal bisa ngahalangan kana takdir. Disingarepan eta Umar bin Khattab ku Kangjeng Nabi, kumaceuk Nabi, ya Umar kaula sono ka anjeun. Bahasa Nabi ya Umar sono ka anjeun, rag-rag pedangna ngagabruk ka Nabi, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inilah mukjizat Kangjeng Nabi Muhammad. Ayeuna Bapak datang batur edeuk nganyuk edek-edek nagih amok tak ka Bapak. Ceuk Bapak awas barudak tong dihalangan. Ye maneh anu rek nagih kaula sono ka kita nyok. Nah sabab Nabi ya Umar kaula sono ka anjeun raut ngewa, raut geuleuh, raut cuak. Tapi urang kadang-kadang lamun batur geus apal deuk nonyok urang, apakah sanggup Bapak ka dieu kaula sono dijejak Pak? Berarti nu keur diomean lain beungeutna tapi tak eusi hatena. Ulah benci ka jelema anu masa laluna kelam, tukang bobok, tukang tarok, tukang teu ceureuh, garong, bangsa tong benci. Naha Umar bin Khattab ngewa ka Nabi poe ayeuna bandungan ku Bapak gigireun Nabi cicingna. Kahartos Pak. Entong ngewa Bapak ka jelema ka musuh Islam, nu geuleuh ka Islam, nu rujit ka Islam. Poe ayeuna ku Bapak bandungan Khalid bin Walid disebut lagi Saifullah pedangna Allah, padahal awalna geuleuh kana ka Islaman. Da dari ibu oke jeung ngewa kanu tara ka masjid kunaon hatenya? Kunaon? Ayo. Ma'rifatun Nabi. Di mana atuh eta akhlak Nabi? Ya bisa jadi di pesantren. Matak ibu saenggeus budak disunatan, initkeun ka pesantren. Masantren tong jauh-jauh teuing di Kuningan ge loba, teu kudu ka Tasik, teu kudu ka Garut, teu kudu ka Banten. Kuningan deuk digedekeun ku saha? Lamun lain ku urang Kuningan eta sorangan, ulah nepi ka pasantren Garut pinuh ku urang Kuningan, ai Kuningan pasantren bangkrut. Di mana lur letak ngahargaanana atuh? Bener Pak? Nana gerhana ya teh. Tong dihargaan. Hakikatna kudu ku ibu dihargaan lain nana gerhana. Ustad nu aya di tempat ieu tak etak nu kudu dihargaan. Kuring mah datang ka dieu hiji diulem, 2 dibayar. Tapi ustad setempat hampura, inilah mulia nu sebenarnya. Bener tuh. Ulah coba-coba ibu ngaledek ustad setempat. Nepi ka ustad setempat sating ibu nu ngaosna ustad puput we kuat dianggap anak me ustad. Terido kuring. Padahal nu kudu dihargaan ustad setempat, lain ustad nu jauh. Ibu tong bangga ku aya pengajian pedah kuring datang ka dieu ustad viral cenah. Tong bangga viral sote di dunia, wallahu alam di akhirat. Kuring sirik ku ngaran Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah tidak dikenal, Bilal bin Rabah miskin, tapi tarumpahna geus aya di sawarga. Urang mah karek viral sakieu. Pret euy. Maruk ngeunah jadi jelema viral, tanya ka Pak Kades. Pak Kades ge di penjara ku kadesna, kuring di penjara ku ustadna, lain kuring bageur mu moncor tina kasalahan, ngan hakikatna Allah keur menjara hirup kuring ku kapiralan. Der batur apaleun beger wae hese.
Coba anu teu viral dek beger jeung saha wae ge aman. Coba urang ngabonceng awewe motor gujrud Ustaz Nana anu TikTok keur ngabonceng awewe na kudu doma. Ceuk saha viral meunah henteu. Heeh, tuh nu hajat loba duitna. Nu hajat loba duitna. Bener teu Bu? Mata hajat ge loba. Bener teu? Kunaon nu hajat ngahuleung loba duitna tapi geus loba bayareunana. Ayo bapak nu hadir ka dieu loba teh duit. Tapi bapak babarak katakan seuri teu boga beban, da bayareun. Sound system dibayar kuno hajat, kursi dibayar kuno hajat, tuangan dibayar kuno hajat, ustaz ge dibayar kuno. Jadi duit lain tujuan, beunghar lain tujuan. Katujuan urang mah katenangan jeung kajongjonan hate. Teu saeutik jelema loba duitna, tapi linglung sirahna. Ya teu kudu jauh-jauh teh. Nu hajat teh loba duitna. Tapi pan isuki seueur bayareunna. Bener, Pak? Inilah poin wawuh kana Nabi teh sing wawuh kana akhlakna Kangjeng. Telo terakhir urang balik penting teuing. Ada anjing reka taksi terakhir ma'rifatul walidaini sing wawuh kana jasa indung Bapak. Ridallahu fi ridha walidain, wasutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho indung Bapak, murka Allah gumantung murkana indung Bapak. Didik budak pasantren budak supaya wawuh ka Allah ku salatna, wawuh ka Nabi ku akhlakna, wawuh ka indung Bapak bisa ngahargaan kanu jadi kolotna. Teu saeutik kolot, teu saeutik anak beunghar, teu saeutik anak jugala, teu saeutik anak gedong sigrong, teu saeutik mobil mewah, tapi kolot hampura Pak kalah ka diasupkeun ka yayasan. Di dieu budak teu gableg otak. Sanajan seperti itu kuring moal jadi kuring lamun tanpa indung jeung Bapak kuring. Maka hakikatna Bapak minta doa lain kudu ka batur, pangheulana minta doa Bapak kuduna ka indung Bapak sorangan. Ulah nepi ka batur suntangan ka kolot tara, ulah nepi ka batur kuburan dibersihan ai kuburan kolot suntangan diarantap. Di mana logika anaknya aka kolotna. Baheula ibu keur leutik minta duit ka kolot, kolot teu mere lantaran teu boga. Suatu saat ibu hayang mere duit ka kolot, ibu curik lantaran kolotna geus eueuh, geus ruku padung rap kulumah katuruban taneuh beureung ngoceak maratan jagat kajerit maratan langit, ukur tutunggul anu ngacentul di luhur kubur, mata neng sararea lamun deuk nyieun kaalusan ayeuna mengpeung indung Bapa keur araya, sabab geus eueuh mah hanya doa nu bisa dipanjatkeun ka pangeran. Leres. Mata kuring mah sepuh hampura pisan kuring init-initan kemana-mana ge aya doa na awak kuring ti indung kuring tadi ge maneh di kamana ka Kuningan na teu capek maneh teh kamari teh ti Banten tuluy ka Majalaya ayeuna kudu ka Kuningan cing teh mah ari capek mah capek ngandung kumaha ada kewajiban cenah kumaha didoakeun maneh sing hasil ayeuna bakal sing hasil cing teh mah hoyong naon cenah bejana Kuningan mah peuyeum. Ibu bawa langsung init-initan lamun ibu lamun init seserahan mawa kantong anu gede cau tadi tuang dadetkeun kana kantong sate tadi tuang dadetkeun kana kantong keur saha keur anak tah bapak hajat ibu hajat kuring ge hampura lamun abdi teu tuang di dieu nah inget ka kolot. Jadi kumaha atuh kuduna lamun kuring teu tuang? Ya abdi mah hoyong tuang bala kacerakan jeung kolot. Sieun ka ditanya, "Jang geus dahar maneh? Parantos di mana? Di nu hajat jeung naon? Jeung daging." Kumaha mun ceuk indung kuring? Meuni teu mawa, doraka keur abdi. Eta ya nu hajat wayahna we lah. Ibu mun init-initan, osok nanya ke anak, "Nyai, emak dek init-initan hayang dikirim naon maneh ku emak?" Cek budak teh goyobot comro misro, dipameulikeun goyobot comro misro, "Bapak lapar, indung lapar, melaan anak." Bener Bu? Tah ayeuna kuring ge tadi teh kitu, ibu kapun biang teh emak hayang dikirim naon si teh emak ku abdi, entong cenah geus peuting Indomaret tutup, pasar ge tutup, tapi lamun keukeuh maneh hayang ngirim ka kolot, sadiberena kuno hajat. Tadi teh kitu. Cing teh mah ditataan hiji-hiji bade cing teh cau komo we ti Kuningan mah cauna ge moal teu gede tapunten nu leutik tong diasupkeun cing teh mah ada kue komo we malahan mun bisa mah tong diplastikan jeung kelerna cing teh arek bulu komo we da mate resep cing teh resep pasi deuk setengah hiji cing teh arek peuyeum di emeran karesek isuk di dahar jam 10 bari jeung teh manis. Alah mangkani geus ngomong lamun eueuh cilaka. Sing alus ka indung,
sing alus kanu jadi bapak sok talar ku ibu bapak alus ka Allah ku ibadah alus ka nabi ku akhlak alus ka indung bapak ku eling kana jasa nu ngaran kolot tah kakara disebut soleh. Yang 11 12 1 2 3 tuh pian-pian teh jam 4 abdi teh Pak ka lembur teh Cimaung anggap ya teh urang teh duduluran nya punya lamun sahanapeun anggap abdi lanceuk lamun pakades ka abdi anggap abdi teh adi lamun bapak MUI tos sepuh anggap abdi teh anak ibu bade nganggap abdi minantu tuh bapak-bapak anggap itu dulur jadi kuring datang ke dia lain karena duit tapi karena duduluran ngarang-ngarang jeung dulur susah kudu silih talang bingung kudu silih tulung nya anjing dulur gitu lamun gering kudu silih tempok maka ieu teh prinsipna kuring jeung bapak teh duduluran matak saengeusan nana ieu ceramah da jeung dulur lah ngarang-ngarang jeung dulur abdi ngeusan abdi bade pamit bahanan lah dulur hadirin kaum muslimin sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar siampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih hampur anu kateda luhur sahur teu kaukur sabdanu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang senetik sedebaran sari tutup lawang sigotaka aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ku pangersana